Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu bagiakeun Mang Barna anu bade ngadongeng deui naraskeun hanca garapan nu katuna carios kalayan judul Rana Beng Serat karangan Ki Leksa. Mitra daramang sadayana mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehat sadayana. Mangga mitra, urang teraskeun hanca garapan nu katuna waktos dinten kamari. Nyangakeun Rana Beng Serat karangan Ki Leksa. Sok ah, kaparayun. Sadayana. Hanca deh parantos dugi ka Karmin neteup Nyisari. Nyisari melong ka Karmin. Dua pasang panon ambrok atuh meni nyeredet kana hate sumarambah kana bayah surser teu puguh rasa. Karmin seuri Nyisari imut dua hate geusah hate. Dua rasa geusah jiwa. Patali asih pajejet geget, patarema rasa cinta. Duhanana haroshos silih tetep silih pelong, silih pentangkin panah asmara. Cacakan mun eueuh batur mah, moal teu papuket lir puyuh nu diadu adu. Keur anteng silih tamplokin kanyaah, talajol indungna nyampeurkeun bari mawa beulum sampeu. Diwadahan dina piring soor disuguhkeun ka Karmin. Ih, ayah belum sampe, ya raos hipu gera mani ngeprul gera. Lumayan ngegentos roti anu teu aya. Hatur nuhun cekap. Cekarmin bangun haneul. Sabab keur geget, asa kapegat ngan untung bisar mah teh ngarti. Manehna teu lila, leos deui ka dapur. Mangga dileueut Kang, hatur lumayan. Kantanan we katambe pisan nyai. Akang mah resep pisan kana beuleum sampe teh. Komo upami digegetuk mah? Urang gegetuk heula ayeuna atuh nya. Da mualami ieu. Aulah ayeuna mah kewe ka payun sayogikeun. Ceuk Karmin bari kop kana beuleum sampe terus didahar. Satuluyna mah Nyisari jeung Karmin ngobrol ngaler ngidul namplokin ka sono. Beki lila, beki wanoh, geus teu asa-asa deui, sabab asa geus biasa. Malah mah boh Nyisari, boh Karmin, jiga nu mung pajauh sungkan paanggang. Salawasna hayang wae dideukeutan. Panon poe beki handap meh andal kana mun-munan gunung. Manuk recet disarada milileuyankeun ka panon poe nu tereh surup. Kulantaran geus burit, Karmin ingat yen engke mun balik bakal poekeun mun teu buru-buru init mah. Nyai, akang teh sanes teu betah ngobrol, nanging bilih poekeun di jalana, ayeuna mah seja permios we. Bade ka mana, Kang? Ya bade wangsul heula. Sanes bade kulem di dieu. Sanes. Engke bae lah sanes waktos. Ke atuh urang wartoskeun ka bapa. Nyisari terus ngaleos rek nepungan bapana. Tekung si Lila Mang Ading jeung Bisar mah norojol gugek dariuk dina korsi. Kukupingan teh bade mulih nah nya ujang. Cek Mang Ading bari melong. Leres Pak, seja permios heula Pak. Kulem we aduh sawengi mah. Da lalega ieu. Engke wae sanes waktos Pak. Margi ayeuna mah teu wawar terus kapun biang bili dedepun ya itu naon-naon atuh ari teu beunang dicanet mah ngan wayahna dangukeun heula nyata bapa teh aya picaritaeun
Ya teh keur kapentingan ujang kene sarta keur cekelan bapa ngarah reug-reug ceuk Mang Ading dari anaker. Atuh Karmin teh manis saregep ngabandungan. Mangawae Pak, nah aya naon? Punten wae ujang. Ulah runtik panggalih rengat manah. Sabab bapak deh naon gitunya kasebutna teh. Bapak ge sadar. Ya acara deh teu meureunah dina mangsana. Tapi ku bapak diemut deui lamun teu ayeuna. Ieu teh bisi goreng Balukarna. Gitu tah. Kejang bapak derek naros ka ujang. Ngeunaan paniatan sareng pamaksa dan nusaresna. Nah ujang teh leres-leres aya manah kapunanak. Atanapi ngan sakadar anyang-anyangan. Upami leres-leres atau kalintang nuhun ada etan diperteda teh. Kukitu kukia oge bapak teh. Hayang aya cekeleun anu cindek. Margi bili isuk jaga ningge itu aya dinu sanes nu datang ka bapak. Meureun ari geus aya kapastian tur cinek mah ti ujang bapak teh gambian rangkeunana. Taku kituna punten sakali deui. Mugia kersa ngawaler nu saleresna. Kitu ceuk Mang Ading puguh we kadengena ku Karmin mah asa ngabeledug tarik pisan. Sabab teu disangka kita tadi na yen baris narima pertanyaan kitu nu kacida gancangna. Atuh beunang disebutkeun hawara da puguh karek dua kali jeung ayeuna nganyang ka Nyisari teh. Tapi najan bari jeung reuwas oge Karmin teh neger-neger maneh. Pok ngajawab kalayan tatag. Hatur nuhun kana perhatosan ti bapak sakula wargi anu sakitu ageungna. Ieu teh ngandung hartos yen kadonggapan abdi teu dimomorekeun. Buktosna sakitu diperhatoskeun anakku bapak. Kanggo ngawalerna memang tos sayogi margi maksad abdi nganyang ka tuang putra teh memang lain heureuyan nanging kajurungku maksud anu tangtu ngabantu niat anu nyata. Sejami harep katuang putra nanging kitu oge upami katampi da rumaos abdi mah batan sakieu tuna harta tuna harti rumaos teu aya araheunana tah kitu pak. Kurang teraskeun mitra. Jadi maksad ujang teh leres-leresnya. Tapi no damel pak. Ya nun atuh ari kitu mah bapak teh ngucap syukur alhamdulillah. Bunga anu daya papadana kapun anak aya nu haat mikanya ah. Ngan bapak mah titip. Omat ulah rek lancalinci lujat mulang. Ulah rek udara palincang. Ulah lesot tina tali gadang bisi goreng Balukarna. Niat ujang anu sakitu sae. Nah, moga sing ngabuahkeun kasayan. Sae keur ujang pribadi, sae keur pun anak, sae keur kulawarga sadayana. Rak geura tuluykeun ku bapa teh didoakeun masing mulus rahayu. Nuhun pak, abdi nampi kana eta piwejang. Ah, upami parantos gitu mah, mangga atuh wilujeng angkat. Bapak teh teteg sarta moal asa-asa. Sabab mun aya nu datang deui teh kari nerangkeun, yen pun anak geus aya nu miboga. Ceuk Mang Ading bari ngajak sasalaman. Gap ku Karmin di tampanan. Hatena ngadadak jadi ngageter jajantung ratu jiga norek mangih kareuwas. Seungah narima kepercayaan gitu teh. Dan usahanya nama Karmin teh can siap pikeun narima kanyataan gitu. Hatur nuhun pak. Bade permios wae abdi bade wangsul heula. Bral. Didoakeun sing salamet di jalana. Karmin munyungan ka Bisarma terus ka Nyisari. Barang patare maleungeun jeung Nyisari mah
getih nak meninyak. Jajantung nak bekiratuk jika anu itu tunggulan. Dina waktu kersa salaman tebar jeng diutek-utek. Permios kesadayana. Parmin mangut bari ngadeketan panto. Mangga Kang Sing, salamet di jalana. Nyisari jajab tapi kaburuan. Hatena jadi honcewang sieun Karmin teu datang deui. Leos Karmin init, lengkahna asa berat sabab bieu tas narima ucapan ti Mang Ading anu matak bunga tapi matak singah ngalampah kinana. Beginilah Karmin teh beki jauh antuk nangiles dina pengkolan. Nyisari asup deui ka tepas ngariung jeung inung bapakna bari ngobrol ngaler ngidul ngadagoan mangsana magrib. Kocapkeun Karmin. Harita teh ngagedi gelembang mapai jalan anu berasna kacikadu. Lembang rusuh dijajapkeun ku reangna sora tongeret. Bet asa aya anu ngajujurung sarta namahan kawir kana pikiran. Omongan Mang Ading kadenge keneh maninong toreng. Yen Karmin geus dibere kapercayaan pikeun hubungan jeung Nyisari. Tapi nu saenyana mah niat Karmin teh can tepi ka dinya. Da puguh can siap pikeun rumah tangga lahir jeung batin can sayagi. Cilaka yeuh kudu kumaha lamun geus kieu. Nah tarima atawa ulah mun ditarima alamat bakal biwirang. Sabab aing mah can boga usaha, can bisa neangan kipayah. Tapi lamun teu ditarima lebar deui sabab Nyisari teh sakitu gelisna. Duh, jadi bingung yeuh. Mending tarima atawa mending bolaikeun gitu. Ceuk Karmin ngomong sorangan. Bari terus lempang rusuh kawas aya nu ngudag-ngudag. Barang keur kitu kadenge sada aya anu seuri. Jolna tina tangkal kawung. Karmin ngajenghok terus ngaraneg. Ret kaluhur. Breh aya bajing keur ngadakom dina palapah kawung. Matana mencerong ka Karmin. Kurang ajar bajing teh. Yang sirikeun ka aing sugan hayang dipodaran. Karmin kukulutus kop kana batu segede peureup. Tuluy dibaledogin ka bajing. Korosak batu kana dangdaunan, ari bajing luncat bari disada les ngiles kanu buni. Gelo siah. Anu susah teh kalah ngaheureuyan. Karmin lempang deui jalan nu disorang mimiti mudun pungkal pengkol mipir-mipir pasir nu akhirna anyog ka pasir me. Karmin ngarengkog panon molotot sungutna calangap. Ruas nempon ngadakom dina batu sisi jalan. Maung belang diasuh ku aden-aden jiga nu ngahaja rek megatan nu ngaliwat. Aduh. Gening ayah, maung. Karmin ngagereneng bari unur-unuran kesang tiis nyorolok sakujur awak. Hari aden-aden ngasuh maung nyamperken. Panona gular giler gemolanana pinah kaharep itikna dijingjing. Hengamai nyaunyang, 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 nyaunyang. Tolong, tolong,
tolong. Armin ngagorowok menta tulung. Belecek lumpat mani notog-notogin maneh. Mabala ka kebon bako jeleng-jeleng luncatan tenolih picilakain. Gaur-gaur saramaung sababaraha kali disusul ku sora angin anu seah nebak dangdaunan. Gue karmin teh beki sieun lumpatna tiba baranting. Jeralit kebut tibebet ka kebon kentang. Untung empuk kujukut jeung dangdaunan. Orejat hudang deui cileung-cileung ngaluncatan pager terus mangpret ka lebakin. Kaayaan beuki poek. Panon poek geus lila surup jangkrik jeung gaangreang di sarada. Cihcir jeung cari cangkas sarua begerna. Harita Karmin anyog gasisi lemur cikadu. Ngalenghoi bakat kulungse. Suku nyareri balas di kakarait. Kesang ucur saluar awak. Alah, aram jadah. Dasar kersial. Ayah-ayah wae pika susahan teh. Horeng di dia teh loba siluman. Bet ayah kaja jaden segala rupa. Horeng di dia teh. Nyaan, lain beja. Untung bisa keneh lumpat. Lamun teu modar dilebok maung jigana ya. Aduh. Ceuk Karmin ngomong sorangan. Terus lempang mapai jalan gede. Mitra, gancangna carita. Karmin geus tepi ka lemurna. Harita teh kira-kira jam 8 peuting. Imahna geus narutup inung bapana geus jempe. Sore keneh geus sarare da puguh beurangna cape. Karmin gageroan ka inungna menta dipanglaan gentulak inungna hudang. Bari gagereneng sabab keur tibra sare bet diganggu ku anakna. Kolotrak tulak dilaan berai panto muka Karmin abus gek diuk dina korsi. Kernaon make balik paneh teh Karmin. Heeh, sore atuh di ditu. Ceuk biurmi bari jamedud. Teu panuju kana lampah anakna kitu teh atuh puguh Karmin teh geuleun. Sabab datang-datang kalah digeleneng. Kunaon ari emang nu capek teh kalah ka dicarekan. Cuma capek oge ieu da lain tas digawe tapi tas ulin, tas ngador teu kaalah gawena, teu kaalah hasilna. Ukur musingkeun we ka kolot, musingkeun. Kami rek nitah manihara rese. Dititah ngalah suluh kaalah mabur. Bi Urmi ngaleos ka tengah imah. Bus ka kamar ari Karmin kekerot bari diuk dina korsi. Ya jantung na deg-degan kasurung ku nafsu. Ah, besar kolot teh nyaho disusah. Anak teh lain nulungan kalah namahan kabingung. Komomun kawas batur meureun ka anak teh meni sagala bro. Ya makarek ulin sakitu oge geus amak-amakan. Ah, Cekarmin ngabudalkin kakeulna. Ngomongna tarik da puguh jengkel. Atuh puguh Mang Seno nu geus tibra teh kabari binan. Kulisik lilir terus kaluar ti kamar. Panona kekeuri ceuman. Naon ieu teh batur mah hees. Alah Kang ngadalang sia. Lain ngadalang Pa tapi kuring teh jengkel. Tang capek kalah ka digeleneng ku inung. Pan teu kira-kira eta teh. Semoga pisan sopan. Da sia nu ngacona. Ka inung sia kitu badut. Nah, babasaan teh sia. Lain turutanen jelema baleg sia. Ka inung nyarita meni sangeunahna. Yeuh, ku inung mah maneh teh dianal-anal ngalasuluh. Didagoan kunu rek ngejo ari maneh kalaka. Mantok wayah kieu. Nah, asana teh. Nah, tos di mana atuh liar teh? Mana suluhna? Mang Seno kalah namahan nyarekan.
sabab lalampahan Karmin anger wae matak jengkel. Aduh, bareng sarua anak mah jeng bapak teh yeuh. Uwe nu ngarti, uwe nu sahuluan. Kabala jauh lah buka kolot teh yeuh. Karmin garo-garo teu adil. Jung nangtung leos ka dapur, rek neangan sangu. Karmin, ngomong naon sia teh, ha? Kala beki badagong sia, mani ewe ei na ka kolot teh. Bagus sia, tong nyatu di ibu aing sia. Tong nyatu sia mah, datara kala gawe na sia. Mang Seno kacida amek kena. Panona jale er berem. Temai teh nyatu di imah oge rek di ditu di pawon. Temala Karmin bari muka lomari kop kana piring. Rawung nyiuk sangu sapinuna piring rara tereret tempat tempo maksudna mah neangan deungeuna. Tapi eueuh naon-naon iwati samal goang we jeung uyah gangguan. Aing mah mana deungeun atuh ieu teh mah. Ai tuh hakan tarang hawu sia. Budak ngadeu mah tong hayang nyatu. Ulin sing seubeul. Temal Bi Urmi ti jero kamar. Hatena jengkel pisan. Mun kongang mah hayang mahala ka anak teh. Karmin teu nemal deui najan eueuh deungeun age ngadeuluk dahar. Sabab beuteungna karasa lapar, balas leumpang jauh jeung balas dibeberi kasieun. Sangu bear sapiring kurang keneh kop nyokot deui, samal goang ledis coetna meni herang dicocolan. Rengse dahar, seuseuhah satarikna, atuh pugung Mang Seno teh beuki keuleun. Seuseuhah mah diburuan ka ditu sia, montong diibah ganeng sia. Bisi kurang lada, hakan jeung tangkalna cengek deh, kayak itu. Aduh, seha si ata-ata. Aduh, si bapak, ke anak tapi kaki itu, cika tuh sing ayah. Napa, seha si ata-ata. Nah bapak teh, ges, seha si ata-ata. Ges kolot. Karmin nyarita anak beri jeung seha. Bangun anu daria gek giuk dina palupuh nyang hunyar bari nyarane kana bilik. Hei Karmin, tas di mana sia teh nu sanyana? Nari bapa, si ata-ata betanya kitu sagala apan keurik teh lain sakali dua kali balik ka ayah kieu teh. Tapi nari ayeuna jiga anu keuheul pisan ka kuring aya naon teh pak tuh si ata-ata lah. Cik Karmin bari tetep nyaritana seuhah. Bapak teh jengkel sia jeung teu panuju kana lalampahan maneh sabab sagitu geus gede teh asa can kala gaweuna can bisa nalang ka kolot. Cik atuh, mun kalau teripuh teh bantuan, inung susah ulah ditambahanku kajengkel. Pan buktina ari nyatu mah hayang keneh maneh teh. Nyah, kesalahan kuring teh, kuring teh, naon atuh seha, si ata-ata. Astagfirullahaladzim, sia kalah marik-marikeun. Pilaku teu karasaku maneh. Yeuh, Karmin. Dititah ku kolot kudu ngagugu ulah ngalawan ku punuk bisi dibabak sia ku aing. Mang Seno nyaan amekna. Lantaran anakna ngalawan wae matak namahan jengkel. Kieu pak, kuring oge sanyana mah keur bingung lantaran aya anu narikan kawin. Awewehna teh geulis. Ngaranna nyari deui, da katalahna ge sari.
Kolotna balager nyaheun jeung pikacongaheun. Kuring diajak kawin, Pak. Sarta ku kolotna di satujuan. Takumaha mun geus kieu, Pak? Naon, Kalmin? Sia teh ngalinul atawa gunam sia teh? Mang Seno maning ngagurubug jiga anu diseureud langir bakat kureuwas. Ah, teu gunam kuring mah, Pak. Nyarita nu saanyana tah kitu. Kalmin, Kalmin. Cik atuh si laing teh. Sing mikir. Nah dikira babahari ari rumah tangga. Sia teh rek ngahaka naon lamun geus kawin. Rek diparaban naon pamajikan maneh. Montong sia, montong disanggupan. Kami mah teu doa lain nyare kawin. Tapi kudu boga heula bekel mah sia ulah ngerakeun. Cik Mang Seno. Mani curintik bakatku teu panuju panona molotot. Mani buncelik. Malah untuna ge kekerot nahan amarah jiga nu hayang ngokos we ka anakna. Atuh Bi Urmi ngorejat hudang bijil deui ti kamar. Maneh teh eling atawa henteu Karmin? Kumaha rek ngawin sagala? Nah geus kapikir pikahareupeun anakku maneh. Gagabah teuing, da kawin teh teu gampang yeuh, lain ngan sakadar dirapalan, maneh mah boro-boro maraban pamajikan, maraban sorangan oge can becus. Montong tong digugu. Kami mah teu doa, teu panuju. Karmin ngahuleng sawangan patukang tonggong jeung kanyataan. Cita-cita teu akur jeung bukti ngeng sora Mang Ading kadenge deui ngeng omongan Nyi Sari nu halimpu kadenge deui pabentar jeung omongan indung bapana. Karmin ngarasa lieur sirahna karasa beurat. Karmin ngalengak sirahna napel kana bilik tangah bari peureum. Urang mana sia awewena, Karmin? Mang Seno nanya deui. Orang Campaka, Pak. Sabara kali sia tepung jeung awewena? Rek dua kali jeung tadi. Geus dikumahakeun sia kumaneh? Ah, can dikukumaha, Pak? Na kudu dikumaha kitu. Pira ge nganyang bungkul? Oh, naon sia teh dikukumaha? Pira aku make jeung narikan kawin ai teh dikukumaha mah. Geus dikumaha sia kumaneh? Karek di utek-utek kungkul, Pak. Hah? Di utek-utek naonna sia nu di utek-utek teh? Nya eta leungeun apa? Waktu keur sasalaman teh di utek-utek ku kuring teh, kitu. Ah, sia. Ari sugan teh mah. Na kudu naonna kitu, Pak, nu di utek-utek teh? Ah, sia. Nah, apa panjangan teh nyarita teh? Nu bener sia teh. Cadi kukumaha? Eh, hari bapak. Nyaan sumpah, Pak, karek di utek-utek wungkul leungeuna waktu keur sasalaman. Kitu. Atuh Nyi Sari teh getekeun. Terus we ngabelehem. Kitu ngan kitu wungkul. Pohara itu si Karmin. Aduh, pohara nyamitra. Tah sia atuh lamun kitu. Bolaikeun sia, bolaikeun. Tong sieun beakeun awewe. Da loba keneh awewe mah. Baba moal ngidinan sarta moal nguruskeun sabab maneh can waktuna kawin. Mun maksa bakal sangsara. Karmin teu nemalan. Omongan bapana kahartieun da karasa ku manehna oge yen can mampuh pikeun rumah tangga. Pangnanganyang ka awewe soteh ka jurung ku pangaresep. Da tadina mah ukur ulin panganguran. Lain rek dinyakeun. Heeh. Naha bet kami damina teuing atuh Karmin? Karmin. Kawas anu geus bisa usaha wae. Talampahan teh. Mun maneh kawin ayeuna-ayeuna rek diparaban naon pamajikan teh yeuh. Da moal cukup ku huut badag yeuh moal. Ku jukut ge moal beukieun. Cek Bi Urmi bangun geuleun pisan. Da puguh geus jengkel tita tadi kene. Hi ari emak. Mun sok bebeakan atuh dibeakeun kabeh nyari nyarekan teh mak. Tadi ge kuring mah sakadar laporan.
nyaritakeun pamangih kuring. Nyari depan uju mah geus we atuh. Kuring oge moal maksa sabab nu ngajak kawin mah pihak itu lain kuring. Cekarmin hatena jadi kaweur ngadenge jawaban ti kolotna kitu teh. Heuh, montong, montong, montong. Awas lamun ditarima. Kami mah teu doa yeuh teu, lain ngahinakeun ka pihak awewe. Ngan maneh moal kuat ari kudu kawin ayeuna mah. Yeuh, bisi pamajikan teu kaparaban. Gas, ayeuna kieu we, Min. Maneh kudu nepungan deui ka pihak itu. Bebeja terus terang-terang terus. Yen maneh teu narima kana pangajakna. Sebutkeun alesanana yen maneh teh can boga pagawean, can sanggup ngarumah dangga. Kajaba mun daek ngadagoan, tapi kaboga usaha. Ah ulah, ulah make kajaba mending oge bolaikeun we langsung. Sabab mun aya basa kajaba mah ieu tetep bakal berat. Asa aya anu ngudag-ngudag. Mending ge tolak sekalian ngarah timreng. Bi urmi manikeukeuh teu ngidinan ka Karmin. Nya kajeun ari kitu mah. Sue kuring mah moal narima. Laku kuring oge kaharti yen kawin teh teu babari. Kudu boga keur bakalna. Bapa jeung emak ulah hariwang. Da kuring ge boga pikiran atuh. Ngan ayeuna kuring rek menta saran ti emak jeung ti bapa. Naha kumaha carana sangkan kuring boga acarian? Ceuk Karmin daria pisan. Manehna hayang boga pausahaan. Mang Seno jeung Bi Urmi silih reret. Rada susah rek ngajawab deh. Kada puguh geus karasa yen pagawean teh hese. Utamana pagawean nu mawa hasil da ari sakadar kan mah teu kurang. Unggal poe kitu oleh riweuh. Kuring mah ayeuna rek diajar usaha lah. Ngarah teu ngalaman kajadian kieu. Wiwirang mun aya nu ngajak kawin ditolak mah komo ari nolakna alatan teu boga pacarian mah. Aduh, dikamanakeun beungeut uing kudu disangsangkeunana yeuh. Gandungkeun wae kitu. Sia ngomong teh kamana wae. Kaharti ku derek oge euy, Karmin. Da memangnya eta teh dikasadiheun. Sakuduna mah ulah aya kajadian kitu teh tapi lalah dikumaha da kaayaan barang sakieu. Tapi teu kudu hariwang. Da ieu teh lain kahayang urang tapi takdir Allah nu nangtukeun. Ayeuna urang diwajibkeun usaha bikeun ngarobah nasib. Mun maneh bener-bener hayang usaha, eta teh kacida hadena sabab eta pisan nu dipikahayang ku bapa ge. Ngan jalan usahana yeuh bapa can mangih lieur bapa ge yeuh. Ceuk Mang Seno, ayeuna mah rada leuleuy nyaritana teh. Eta kana naon kahayang maneh atuh Karmin? Nah hayang dagang atau hayang kumaha? Nya hayang nyobaan karena dagang anu eubeuh modalna. Cik mikiran kadinya Kang Seno. Nah kumaha carana atuh jejeuhkeun budak teh? Aya piduiteun mah. Tapi kudu dipikir heula nah bakal ngahasilkeun atawa moal. Sabab mun kira-kira pirugieun mah ulah dijalankeun. Da modalna lain duitis. Ceuk Mang Seno mimiti katarik ku pamikiran anakna. Naha duit naon make teu tiis, Pak? Panas atawa haneut hareuy heuy? Ih, sia sabana wae. Lain panas lain haneut hareuy heuy sia. Tapi piduiteunana aya dina doma. Ari domana aban doma tetengahan. Sabeulah nu urang, sabeulah nu Kang Sadeli. Jadi mun usahana sakira mata gagal mah urang teh bakal rugi. Tah kitu euy. Ih. Saha nu hayang rugi? Nah sararea oge usaha mah hayang untung atuh, Pak. Ngan kuring teu bisa nangtukeun ha usaha teh bakal nguntungkeun atau bakal ngarugikeun. Nya nu penting mah kuring teh hayang usaha.
sarta usahana hayang untung. Kana naon atuh rek dagang hayam atawa rek dagang cenol atawa rek dagang entog? Rek dagang naon atuh? Rek we bantuan mikir kuma jeung bapa kudu kana naon? Sarerea jempe Mang Seno jeung Bi Urmi malikir milih-milih bijalane usaha, sangkan anakna ulah nganggur wae. Sabab dina nganggur teh sok ngablu jeung ngalantur, tidak ngalantur ngalarjur nafsu, anu akhirna mata kaduhung. Kitu deui nu kaalaman ku Karmin. Dina pangangguran jadi nyaan, mun geus nyaan jadi pikasusahin, akhirna inung bapa milu bingung mikiranana. Kumaha Min euy mun balandik kana peuteuy? Abeneran ayeuna teh keur usum peuteuy. Tuh nu Haji Entum rek dibajonggeun cenah. Ceuk Mang Seno ngasonggeun pamangihna. Tah, bener mening ge. Ngabanar peuteuy Karmin. Ngarah urang seubeuh ku peuteuy, keun bae bau neng naon saeutik mah. Cageur pohara Mitra, bau geuning neng naon teh Mitra. Hanya akalnya urang cakapkeun deui ka diheula, nuhun kana perhatosanana, insyaallah enjing diteraskeun. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.